Assalamualaikum. Waduh, hujanan anu malur. Balikeun di Cikembar ya. Kudu anu bapak kaki Ica nya. Balikeun. Tunggulah. Jadi we. Guys. Apa kabar guys? Hujan guys, balik. Bulan euy. Duh, duh. Nah, kondisi hujan ya. Jalur Indah, guys. Hujanan berkendara itu indah, guys. Sepi jalan. Tuh macet, oh ayo hujan pada akhir mah. Motor, Tuh motor. Motornya serisi lagi kan, bari udah harus sepotong. Oh aya aya. Hah? Aya. Aya tuh loba teuing. Orang tuh macet. Iya, sih. Kru iya kerumunan balik bubar pabriknya hujan langsung bubar lagi gitu. Pada heula ka imah tuh kan serisi tuh. Kamu kerja hujan, angker nggak tembus di tinggi udah. Oh, udah. Ini goblok ya tadi. Cek ini motor. Cek ini motor ngabret tukangan eueuh mau di bengkel udah ngagawar-gawar motor. Goblok. Ceuli lagi jadi goblok. Aing lah asli, kayak pembalap hujan-hujan. Sembalap. Aduh. Oh. Lur. Aing. Ya mobil antre lur, jemputan anu balik kita buat pabrik GSI. Oh, iya parat mah ya hujan ini kali Parat, urang ya. Parat, ada gila karena beda beda. Di. Loba. Hujan kieu ya mancing mah ya. Manila. Guys, pelan-pelan aja. Ya, video ya naon judulnya? November Rain, anjir, November Rain. Cikembar. November Rain. Cikembar Baros. November Rain. Hujanan. Cara mau ganti, apa goblok. Jadi hujan angin ya lur, gede lur ya. Karena kamera we tempat ikan tingali. Power tanggal we. Oh, tanggalna. Wah, mencoba lah. Tapi oh, mau angin we kan hujan hujan oh, deras. Kalau hujan angin atau power tangkal tangkalan. Itu ambulan tah itu beda jalan tuh ambulan mah tuh klaksonan beda jalan darurat pas ambulan tuh mobil. Woi, banjir saeutik. Hujan gimana kudu hati-hati liang teka tingali teh ka cai bagai. Oh, neng neng lah di Padang Yohan, abang-abang. Aing mah teu pirisa. Oh, ada dede bayi anjing karunya. Oh, udah korok kalinya eta hujan gimana ya karoot atau ka maju ngolok mah. Tangkep we tangkep. Sukuna bunian. Anjir keren. Oh, iya. Tarik bolu anjir. Baru warna pink gitu deh. Aduh. Cakep hujan-hujanan. Kan ulah, ulah. Aduh, budak dipaksakan berangkat sama motor karunya. Ya budak mah sok atau sih gitu ya mau hujanan. Terus asup angin. Pokoknya pun asup angin. Oh, geulis we dia punya koneng. Soalnya aing hujan kurangnya paling. Hah? Motor balik, balik biasa. Hujanan, riuhan teh di Palandongan teh di Palandongan. Heeh, nyaho. Aing masuk ke pertigaan nih. Heeh. Gedung kosong punya parat sepi aing main game biasa berangkat. Hujanan angkos lewat keneh. Heeh. Lah, 12 gede di situ nomor ribuan. Wih, ngerinya hujanan. Tutup nih lagi. Nah, itu zaman Pan Jumat tutup. Roy. Oh, Jumat. Ini nyakola kan kewe si orang ini baru. Tutup pan Jumat tokona. Nah, dalamnya lautan mungkin bisa kita selami, tapi dalamnya cubluk, ya. Saha dek nyelami. Sarudek. Oh, eta tingali itu pakai jas hujan. Karena holid, eta karena holid eta. Di Holid Kuantan. Eta Max. Isukan ditato eta mah lebar ku duit. Nomor. Angin. Ya nomor. Ku bendol, bendol misalnya jeung kalop teh duit teh. Benggol. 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 Ih, rokok tuh lah dia mah. Kali bodas itu tinggal ini. Tadi tadi hujan ti heula. Woi, kabut teh ge ketingali tuh ke kamera kabut. Tinggal di juga gedung. Udara kembali bersih Iya, film kan. horornya di gedung Heeh. SCG tadi corong. Iya, karena ketika pasar Pangleseran hujannya gede deui euy tadi. Oh, sebenarnya ketingali udah gondol gitu nyetak. Aing teu nempo euy. Nyetak lah baseuh wajuna. Ini ambulan. Sampai karena ambulan lur kade otak pikiran Aing teu hati-hati. nempo euy lain milik. Aing kalah nempokeun ieu jujur mobil. Hati hujan aduh. Aduh di bapak tuh pakai jaket tuh pakai jas hujan. Nu mantau yang lain bisa aya aya penampakan nu ngambul deui ya sugana gitu balik jibruk. Oh. Udah kamu milih. Badi gue. Aduh budak kalunya. Jibruk. Badi. Wah, ding ngampul bari basuh di sedikit basah hareupna gitu. Bajuna warna pink semacam sweater sarang-sarang gitu nih. Sarangeo. Sweater wall gitu tah, carang. Tapi oh, mah jarang suka angin sih. Gitu lagi. Bang aya penahan dada lur jeung Oh, lalaki. aing oh, bener bener. Dua aja. Ya lah penahan dada, lalaki mah eueuh ada pajangan. Pemper aja. Dan hari lalaki mah mun nyocai tah keceprekan jarang tuh angin. Ara. Aya penangkalan. Aya penangkalna keceprekanna. Hujanan ya geus hujanan kieu cai geus Mantap, Bang. cerita cek aing apa inget keneh. Mun hujan kieu teh na motor tah balik hujan atau make mantel-mantel kitu. Terus we ieu. Kan make kaos unggul bisa mah. Cenah keburusan di Joni teh. Pas datang ke imah langsung Gabrug ku majikan ya. Joni keur beku-beku teh nih. Calokeun teh jorojos. Ngebul. Jorojos anjing. Sok ajaran ira. Majikan keur hareeng teh aduh. Tah heboh Tuh anjing menguap anjing. Jadi pape. Menguap anjing. Yeay, raot guys, raot guys. Raot. Berarti heula bah dia mah baju ka tukang, baju ka Cikembar keun di hujan. Iya, betul. Saja. Wih, asa poe kan kamera teh mah asa indah namanya. Oh, gitu dikieukeun jadi Cuacana. halus. Kan bisa diatur isona nih, Bro. Hah? Isona bisa diatur nih. Teu paham aing. Sarua aing. Untuk profesional cenah ya iso isona. Aing. Pernah nyoba anu gitu karena burem. Reset kembali. Coba kayak orang-orang kursus ah ke YouTube ah. Cara memaksimalkan HP kamera handphone. Foto kamu pakai panorama bisa nggak sering karaknya hobi. Iso anjing iso. Mau di iso-isoan. Iso teh tamu sulit. Heeh. Tamu sulit rasa nama dihakan asam manis. Benar ya. Hujan-hujan kieu nyimpan ke rumah makan ngakan tamu sulit. Sanggup panas. Tamu ngap. Karek ngangkat tukang penggorengan jos. Kira besok aya naon ketan. Teh caduk ngora. Gaji harusnya. Hah? Gajinya. Ceklot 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 aing mah caduk ngora. Nung nung. Maksud eta nu ngeunah teh caduk ngora na eta. Bulan ya. Heeh. Cangor caduk ngora. Trot bari mah. Trot Manila masih ngerokok masih lila. Oh, yang kita tinggali ke cai. Oh, takut dalam, efeknya dalam. Pakai lu pakai motor mah hati-hati we lah kembali yang ngajengkang, padahal aing pernah ngalaman. Geblung dong. Puting, bagus, puting aing balik. Pan hujan mi. Heeh. Ya mus maghrib aing teh hujan ke Mansel. Ngagas aing teh di jalur teh teh nyaho liang napan ala jalurnya anjing. Biasa diliwatan ku aing apal biasanya liang di mana nya. Dari lubang baru. Tuh udah kok gitu. Ngegibok anjing, cek aing teh power. Sila aing sedang update aing buru-buru. Hai, aku Baby Sabina. Ikut Kayaknya kembali orang balik, mana balik mana? Bahas soal mie goreng dan nasi padang. Kalian tim yang Pokoknya mana? eta aing main lah ieu Pak. Kieu kieu. Goblok anteng nih ternyata anjing maghrib cai. Ini mah udah molor, bari moker, Langsung main dari kieu-kieu. Modalnya 2 M, menurut menang bonus harian nih 2 M. Jadi tika 18 M, 13 modalnya udah setahun bae. Lu mah sekali. Main main all in wae. Ada kayak nol deui kena balik sekali. Eta teman modal ngeunah sih kok main kieu-kieu eta. Kencang modal, aduh aduh. Poker mah itu ngeunah euy kartu tilu nanti sok aya nu ngabrung cara katempo jadi henteu. Tegang kene kieu-kieu euy, bocah normal bisa bangkrut. Tolol pisan anjing gini kieu. Aing mah tinggal anjing, oh kieu jibok. Tuh kalau boga salapan anjing geus anjing. All in. Kieu jibok, alus aing ingat saya ingat. Oh iya tahan hade ieu kieu jibok. Aing teh all in. Jadi kieu hiji anjing nu kadua jadi kieu dua. Bangkar. Lah ini kudu kartu butut teh di anjing ya itu ya. Heeh. Padahal di delapan tilukeun padahal. Ayo salapan genep, bakso 88 bagi dua jadi hate anjing. Pasti akan berlalu. Aing salapan genep, bakso 88 bagi dua gitu teh goblok teh cuma bagi dua cuma teh. Tolong juga hati aing gitu aing merah kieu teh gitu. Pakai masker. Isukana aing neliti isuk pan 4 M nih 2 M 2 M tah lumayan. Bisa ngin-fight teh nya langsung ngasih meja. Kalau bisa gitu meja gagak kan jiga poker jinga baheula. Bucia we anjing. Bucia. Nah, si kartusnya mau keluar ya di aing mau bisa gitu. Mau bisa jadi kan. Ya main remi nyobaan tuh bisa teu ngarti aing remi mah eh. Rumen. Seueun eta nih aya remi. Aya remi. Terus naon deui? Loba aya remi aya gaple. Gaple teh nyoba. Aing gaple mayar. Hah? Gaple mayar. Ah gaple mah irit teu mayakeun chip teh. Ari menang duitna kumaha? Sarua we ge nu beak meunang anu lamun lamun eta nu lamun Sekali pasang berarti di awal unggul gitu. Heeh. Lamun lewat mayar lewat. Lewat sih buang dicopot ku batur gitu kudu ngalewakeun. Itu barang mayar. Kalau nu mahal 10.000 10.000 wae. Nah nu geuning ngaranna nu geuning. Oh, tapi flat gitu nya tadi berung teh nya. Sarua we anu MM-an gitu. Maksudnya lamun lewat 10.000 10.000. Anu menang bonus poin yang beli pulsana gede loba keneh eta. Gaple. Nah gaple. Pak aing mah teu ngarti main gaple asal miceun gitu aing. Lumayan tuh kan. Nah, bisa buka main poker, main kieu begitu modalnya gede kali ini. Kayak orang bangkrut atuh. Cip aing gua nol beak euy. Dua akun sudah nol dua nana. Hiji akun pengunjung, hiji akun Facebook anggar beak. Ngan deui Facebook aja. Hah? Ngan deui Facebook aja. Login ke heula. Bisa aing teh penting gitu. Tilu. Itu besok aja ya. Setara jajan. Aing nu dua. Email apa, Pak? Eh. Ya doi atuh semua orang. Gratis ini memang. Itu Korea tuh email. Tong dikaitkeun emailna aing ge henteu. Kaitkan nanti cai. Deui iraha nanti teh. Oh, udah game gitu itu penting nyambung. Mobile Legend ya, nya ama kudu dikaitkan. Kudu nyeun neangan modna nya, cina teh beak-beak teh nih gitu mah. Heeh. Neangan lah ya, neangan teh. Tong cip teh beak kacir kartu batur we aing mah gitu. Ah, sih jadi teh dewe neangan ge. Heeh. Batur-batur katinggali kabeh. Memang neangan ke mod. Wah, ini beda oge nya teh we. Jadi inget aing pas main jiga poker nih maka zaman Facebook. Gagak aku jorok. Padahal ge aing. Tapi dah aing mah geus aja mah hati-hati gitu nya. Ah, aing bas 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 ngomong nih, udah usik menang bonus ah. Jadi cing mah bakal bonus gempel 10.000 perak lin. 5.000 perak. Sa-MT. Bonus harian nih pameran jingana. Yang se-MT hese. Sa-MT teh paling cepat we. Teu inget ah ini duit ini sudah dulu sudah dulu baheula nih. 200. Ada yang main asal TKMM-an menang, ada yang main serius sih bangkrut. Bangkrut anjing. Di burungan batur sih main psikologi. Bah, ini. Lantaran batur mah dina make duit nih. Heeh. Chip mah jadi marah enak. Di nyakeun. Ada aing gratis ya. Aing. Aing we si Ali baheula pan menang loba teh. Tiap banyak kartu dua nih angka dua, oh iya menang wae. Cacadukan aku. Angka dua mah menang nih, oh iya, oh ini bener menang 38 M tadi gak. Di rumah sakitnya dia dibeli jual ke si Dodo teh mana? Jual mah chip dulu nangan chip, payu emang payu. 11.000 sa M jual aja kan. Si Master Rimba teh pohon di pasona kasuka teh japati teh nih. Oh, balik mah garing nih, teu hujan. Nanti tadi tiga pangleseran tadi kampus itu sepotong. Can tadi sok maghrib hujan gitu. Macetna balik euy. Terminal bade macetna. Oh. Jadi mulai aktif kembali. Terus Belum dibahas ah. Orang kami. Micun sopir aja. Gelo, gelo. Oh, gorengan oh. Oh, paradi meyakinkan tuh. Oh, Ngeunah mantap. eta ngeunah. Ngeunah. Jepang dah dia beli wareg ya. Nganjal perut sejam 2 jam. Cireng itu. Cireng isi. Kabita mah cireng isi jeung tahu pedas namanya. Terus buntu sih. Saminggu aja tim mah lagi nyeri harita. Singsa. Mah ripuh. Anjir marancing asik euy ngalubang. Oh, di lubang hungkul bibu aja kan eta euy. Pemain unggul aing. Teu udah ada hujan anjing mancing lauk Korea teh ujung-ujungnya. Lauk Korea diangkat gelusur jeung diangkat lauk Korea di lauk Korea di. Berat ngewok jalan. Apa tuh Korea lur? BTS aing. Keresek. Hujan udah ada mau awang lagi. Aduh, lumayan balik menang 20 ton nanti dijual jadi duit. Lubang, lubang tai bagus. Mancing lubang. Bagi mau lubang tai. Aduh, Gusti. Ah, doakeun sih bare beunangan. Modal jararauh pas cerita mah. Bihbul mah jauh nama. Pas sampean Bihbul udah pakai mobil gitu mah resep aing hayang ka Bihbul ini. Kudu nama ieu nya sacan pindah ya. Iya kalau jadi mancing nih rencana teh. Wacana. Gitu berangkat kalau tak balik deui menang asup. Covid. Oh, garing Bali mah. Langsung pakai jas hujan pakai motor kadeta teh wah kata di sini meruka jas hujan. Aing mah moal dibuka di ka imah pake ka aing terus soream eureun. Hujan gerimis jibruk. Tara dipake jas hujan kagok jibruk nepi ka imah. Minum teh. Si Bejo tah ngirim hayam ka imah keur aya panggilan wawancara ngalamar di gawe eta mah. Ke mana? Teuing nyerah jadi pengusaha meureun juga. Anjing itu belakangan dulu. Wow. Oh, waduh, tuh bisa di zoom euy. Wow, sekali. Bajuna model gitu aya nya euy. Aya. Dia busana. Ya busana. Ntar kaget. Tuh anjing lah, ntar hari. Ya mobil mah setengah jam kan di kadieu ya. Jadi motor mah 45 menit paling ke. Ka imah kuateun mah. Pas sajamnya aing kayak ka Mutiara. Arah Pangleseran. Oke. Di imah. Jangan santai. Berangkat. Aduh, anjing pelukan lagi kadinya ya kelana goblok. Ai dua insan yang sedang dimabuk asmara mah gitu. Nangkep lagi beda. Nah, ala gaya Sorean Eger ya. Selempang. Sorean selempang. Jika turunnya cangkel kali kata. Iya. Angkat we ya yang gitu turunnya jika cangkel. Aing kemarin ke poe Minggu lur. Kemananya? Oh, nyokot paket. Udah paket teh datang ke poe Minggu heuh. Anu aing harita eta teh nih. Jarak Sabtu teh datang. Si hari Minggu. Aing Minggu teh aing keur di luar. Di imah keur nyantai di kolor tah carita teh. Aing teu make jeroan. Tah si otong teh urat alit dia. Ke motor ke jalur. Oh, atuh anjing merdeka. Suacu jero mah. Mer aing ningarangan anjing. Itu kenikmatan tuh pakai cangcut teh sih. Kayak boxer ya unggul kena. Kayak boxer unggul. Ser anjing tiis. Mantap. Bernapas si Johnny teh. Johnny teh bagus. Gacor. Terapi anjing eta. Molornya tuh pakai cangcut teh boxer ya unggul. Kapangkak ripu jangan ya. Pas begitu udah kapangkak tuh terkena. SPK. Salah posisi hujan. Balik namanya, berarti opat teh yang balik lah ke Mang Ot lah. Balik ke itu. Ayo. Mang Cuki lih. Hah? Mang Cuki lih. Heeh. Klan Dewa itu. Terus Kaguya apa Naruto mah teh? Otsutsuki. Eta Otsutsuki. Heeh. Otsutsuki. Otsutsukai. Gawe goblok. Nya tuh can teu rambut geus gitu. Oh, teu abadi. Heeh, teu rambut geus teu can. Diawali dengan teu Jadi gitu. Setengah jam pun lah video teh. Ya 25 menit. 5 menit deh. Tapi menang tuh. Di semua poek jadi gitu euy. Urang mabah aja nih. Ini ek mabal ya? Mabal dong. Mabal ya kayak mabal. Lurus lurus sama mabal sarua sakitu mah perasaan lurus sarua. Sok rek kumaha tuh sok tentukeun kumaha bapak we abdi. Mabal lah. Urang rek video ieu video ayunan yang kolot nih aya nih. Ayunan yang kolot naon sih teh? Kapal nu ngarampai ka handap teh ya. Kabel. Heeh. Udah lama banget kabel ini sameter jalan Oh, taneuh. bener bener bener. Video ku aing eta. Jeung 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 thumbnail thumbnail. Heeh. Terus ini jangan kolotan eta lah dirinya. Budak mah tuh teu mungkin aya dina kabel kolot. Tarsanan ya. Judul nanti berkendara saat hujan menemukan tatarsana. Oh, tatarsana teh. Eta ayunan kolot ya sih. Tatarsan itu oh oh oh. Tatarsana. Tiang hero can omekeun tadi saeutik teh. Tegerangan mah nu nu dek teh mana sih? Terus terakhir lukisan luar nyerang. Wah, anjing. Ini mah lain Prancis ya. Lain nama. Lebih teuing kita. Ya kan ngelah nyerang obat masuk angin. Amerika ya mah. Hah? Amerika. Oh, Amerika. Ini kemarin nonton video parodi si Trump digusur yang sering ini mah aku pagi. Ayo Facebook nge-upload parodi naon? Terus si Trump digusur mejana keluar bapak sekali. Keluar gedung putih, mejana digugusur. Enggak kok aku ayo puter-puter ya aku tadi. Bung ieu bung naon? Bung ini. Teh eling memang kejam aku eta. Teu narima eleh gitu goreng ya. Digusur mejana mah. Gak kayak presiden mirip bos. Tapi eta bener jeung menteri pertahanan. Sa Trump henteu, henteu teuing nya. Bodoh teuing aing mah sampai gitu menteri pertahanan aya udah. Heeh, aya. Gak, gak. Si Trump. Mana itu? Hah? Mana? Wah, ini global seperat jalan ya. Kapan garandung ke handap. Kaboy. Belah dia mah aman dekat pemukiman dan kita bisa sampai perumahan. Nah, tas gedung kamar ngopi nih. Bener bener bener. Geus garayu tah. Si kabel sini. Tiang mah can asak ngarah nih. Teu kuat nahan kabel. Jadi orang awekeun nya mencilakakeun orang budak kadang mulai. Mencurigakan disengit-sengit. Kalau dagang layangan palaur. Jalan-jalan. Nyiramnya, nyiramnya. Oh, eta hamil ya. Motoran resep. Launan hati. Ayo gua majikan dulu, pakai motor laun, saya kaget juga dia. Seberapa kali aing harita anak saya 2 kali ieu kan jero mah. Gejluk nih. Nah, ini kapal tuh. Nah, guys, ieu jago kulainan antar santai guys. Kapal gayot. Nah. Cabak, cabak. Diharap lebih payah parah gayot. Tiang mah ngurakene luhur dong. Piye? Piye tiang tiang lebih deng-deng anjing. Teu diambil-ambil. Berat berat kalau itu kebanyakan nih. Kayak jeung sampaian geura. Heeh. Woi, tadi menyilang di jalan anjay. Lihat ini Bung. Lihat ini Bung. Dekat ini Bung. Truk mah dijamin benang Bung. Nah, gayo. Ah, eta truk. Luhur sih. Oh, indahnya. Tinggal lur jalannya. Ih, kemana cing urang? Sama videonya jangan ya. Anu ku tangkang cau, ku daun tangkang cau teh di mana teh? Oh, bojong ketawa. Ah, itu tapi kan dia videonya nih kejar Ayo. ketahan alami ku tangkal cau kabel kata dengan gayot tidak ada. Kabel listrik nih tangkalan ini. Celakaeun. Ah, ini deket tinggal lur. Ari kolot mah nyaho kabel listrik budak kalau udah teh. Dah, belah kanan tah. Halo. Tuh, tinggalin. Tah, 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 tah. Ikut tukang, ikut tukang. Tah, tah, tah. Tuh. Itu deket ke jalan lur, itu lur. Kalian kabel ku masyarakat tuh. Kalau tadi pegahan itu nggak bentang, eta ke tengah jalan. Tuh. Besi kita. Stres juga duit yang ulin ayunan kakolot tadi cekot. Aneh. Nah, ya gitu. Pakai rokrak keluar dulu tuh. Kabel listrik lagi aku. Aja. Tinggal itu, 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 itu. Aduh, mati kali. Itu, itu. Yo wisata, wisata kabel listrik. Rame ya. Ih, anjing rame. Telepon baru itu ya. Di telepon nih listrik teh jauh. Nah, di kabel bukan apa. Kabel we. Anggar kudu diomekeun, kudu dikaluhurkeun kalau kumaha Iya ge. pada cicing di dia bagus. Inget tadi teh. Coklat. Aing teh non kucuran tadi. Curugan sawah, dia tanggung budak. Coklat anjing. Baru hujan atuh. Hujan mah logika ge cai teh kiru, eta coklat. Budak coklat eh. Udah rungkuk dinya. Oh berarti eueuh part 2 na sabit nanti nih. Naonna? Part 2 na. Part 2. Nah, Pantes kami dia balik nah pokok. Tapi kan kapan lagi terjadi. ini yang deui sambungkeun udah tanggal. Oke, kalau aya nu meunang ieu. Aya celaka sabitana di video. KPH KPH. Ieu nih part 2. Aing leuting jalan foto teh eueuh ka tempat piknikan lur. Hah? Eueuh ka tempat piknikan. Oh, berarti apa ya apa ya nih? Sekuje ya, mun saya tadi rekam mah loba kegiatan ieu konten YouTube. Ti mulai mancing sih kalau mikir ngenteng bocor kalau aku di para. Udah segera jalan ditunya wegah bagus. Di jalan dia, di jalan dia asa sugestina deket gitu lurnya. Laun mah majuna. Oh, tapi laun. Potong sebenarnya laun. Potong. Jadi gue masa aing mah. Yang pertama pan badak gitu geunah. Sampai ini. Oh, dia masih lagi gerimis sih ya. Can. Saltong. Sate lontong. Maksudnya pas udah kalau mimiti kontennya pas udah ngeluh gitu nya. Gimana? Nu hareupeun penampungan sampah nih. Pemuda orang yang ngebuka aki-aki teh nih, ngebuka ka era. Ngomong bodoh gitu, aki-aki dihantam wae tolol. Goblok. Jadi geus sadar mah era ada tidak mana tidak? Teu milih musuh goblok. Hah? Aki-aki ngelawan ku awak pemuda awak gitu gitu. Heeh. Dari yang dari badan. Bener-bener eling kata geus emosi era tidak yakin aing. Tenang gitu atuh. Aing bejakeun si Habib gitu. Di rumah gue medok. Petarung yang menakutkan anjing. Heeh. Habib nu mah gedok. Yang sayang pensiun. Salahnya tadi. 6 tahun lah mah. Oh, tapi ini gua nu ngadu manuk teh. Hujan mah. Ini kasih Kamu Mun masih keneh urang teh nama japati nya. Aya teh jadi ieu bos bagai nya. Konsultan ibaratnya. Senior bagus. Konsultan japati. Amang amang cenah anjing ka aing. Tahu lah pokoknya aku udah tahu ya konsultan mah. Jadi panggilna tolol. Mang ieu mah nyabakeun manuk mang cabak we. Oh, kieu manuk mah kieu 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 waduh nggak waduh gitu. Jampe. Kira-kira. Oh, mata kipas mana bodoh manuk gitu. Mana udah pecah nih matana. Oh, mau sanggup turun. Mama pak ieu tah mancing ka dieu mah menjanjikan ieu tempat mah esukan nanti. Geunah gitu tah. Laukna we. Jerman lagi eueuh. Hah? Jerman lagi eueuh. Ah, di si Udin pasti. Disimpan di situ. Kalau naik ayo naik mancing kan pakai eta gitu. Dan ini sore mancing di Cikeong nih. Sebelah laukan. Aya juga aya namanya deui. Hah? Aya deui ieu, nah jarang mah kira. Lauk Korea deui, Korea deui. Buat limbah udah euy gitu. Tinggal bade racun bahangan gitu lautan. Penting banyak. Itu mancing banyak teuing ah di pancingan tara beak mah. Di jaringnya kadang sok loba keneh wae. Di silakan sih di jaringan kok gue. Ah, aya we ini nyangkut mah. Diracun we, beak. Hai, aku Baby Sabina, ikutan gabung yuk. Kali ini aku mau bahas soal mie goreng Sabina. dan nasi padang. Kalian tim yang mana nih? Sabina. Sabina Bina. Weu weu weu. Cuangki. Mie goreng apa nasi padang digabung ini mie rasa nasi padang namanya. Mie sedap serok padang. Aing mun gawe di nu kitu ah. Tapi pemajikan saya yang beli Bikin gitu. rasa baru cenah. Bikin rasa baru, ya saya nanti bikin. Mie sedap rasa marshmallow nya. Mie sedap rasa red velvet. Anjing, Indomie rasa naon? Rasa Tapi pemajikan ini sok hayang kan ngawe aja. Indomie rasa, balik Indomie rasa green tea ya, guys. Oh, kerja bakti. Oh, rajin terus tuh. Oh, gimana ini begitu nah. Jumat bersih itu apa? Bilang sok aya nih tiap Jumat, Jumat bersih. Urang mah sibuk ieu pan kuli jadi mah mere duit we Jumret yang kadaharan. Jumat kemarin. Oke lur, nih lurnya. Ah, oke lanjut lah. Lain waktu. Assalamualaikum.